Hai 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 semuanya. Kali ini kami mau ngala kacang ya. Jadi kalian temenin video aku hari ini. Ceritanya aku teh mau ngala kacang sama Aisyah sama si Intan. Soalnya aku teh dititah ku Uwa, titah ngala kacang cenah. Langsung bae ku aku digaskeun sama si Intan. Tapi kalian jangan cari si Intannya ya, soalnya si Intan teh kerja di kameramen. Biasanya mah ya aku bikin konten suka di rumah aja, suka beres-beres gitu. Tapi ini mah pokoknya mah ya kali ini mah aku lagi ngala kacang di kebon, tapi bukan kebon aku ini ya, melainkan kebon dulur. Soalnya suami aku mah nggak bisaan barang pelak ya, tapi ini si adinya mah bisaan lah, meni barang pelak nu kumaha ge bisa. Pangaruh aja pan ya, kalau dulur punya barang pelakeun mah kita juga bisa minta gitu. Tapi ini mah aku nggak minta ya, aku mah cuma disuruh ngalakeun aja. Dan di sini aku ngala kacangnya tidak banyak-banyak ya, soalnya ini teh untuk coel sambel, jadi seadanya aja gitu, secukupnya aja. Paling meureun ya lamun geus menang sakepeuleun atuh enggeus gitu, ja moal banyak-banyak ini bisi mubajir gitu keun. Tapi sebenarnya mah ya besti, ini aku ngabelewek ya suku aku kana leutak, soalnya ini teh leutakna meni ledok, makanya ini aku jejegangan aja ngalewatan si galengan. Ja sieun ngabelewek deui nya ieu aku, ja ieu ge areuh aing heueuh nya meni riweuh bae meni ngabelewekan. Eta baju oge kotor ieu sebenarna mah, ngan teu kaciri aja gitu keun ya dina video mah. Tapi ngomong-ngomong ini kacangna teh sudah menang sakepeuleun ya, jadi sudah sampai di sini saja.